Ya nepangkeun ieu ti keluarga Bapak Oleh. Putra ti Nedwi ya. Putra ti Nedwi. Putra kasabaraha wae teh? Ka 7. Ka 7. Putra ka 7. Ka 7. Tah ieu mah nu kasep putuna wa Oleh. Ya, jeneun mangga. Salam kasadayana. Tos kasadayana. Nah, nuhun. Ulah. Ning da betah ka. Tuh, teh keuis putri kahiji wa Oleh. Tuh.